Aduh, alhamdulillah ngaturkeun nuhun ya ka Pak Lurah. Pak Lurah Iwan. Iwan Kurun Kurune. Iwan Guru. Nasih. Kurniawan. Iwan Kurniawan atuh ka Ibu Lurahna, Ibu Sate. Ta eta. Naon eta teh? Eta nu disebutkeun dieu. Oh. Alhamdulillah pokona mah oge sareana para kiai, para ulama, para ustad, sareana sing Paranjang Yuswa. Oke, Pak Amil, Pak Amil nya sing Panjang Yuswa, Pak Amil. Pak Amil mah da nguruskeun masyarakat mun aya nu maot, mentar Pak Amil mun masyarakat can pae kabeh tong wakal pae. Wayahna. Nah, kunaon? Nya nguruskeun lah masyarakat tong warga. Lamun kabeh Amil pae sanu ngurus ya. Ya Allah, mentak Amil mah tong pae can pae kabeh. Ke mun Amil pae wayahna mun mandi mandi sorangan. Bisa iya atuh. Mungkus, mungkus sorangan. Mangkat ke makam ge sorangannya ajleng-ajleng. Panjang umur pokona mah Pak Amil nya. Oke sadayana mohon alhamdulillah ieu nu hadir di dieu boroga duit henteu. Oh, aing teh. Jadi di alam dunya teh hari rup we doang. Duit teu boga, teu boga. Duit teu boga netek semplek, ngecak semplek, eceuk. Ah, ninjak mah taneuh. Mohon alhamdulillah barokah hutang teu, Bu. Lanjutkan. Lamun ibu loba hutang berarti loba keneh anu percaya. Jelema teu gableg hutang geus anu percaya. Injam-injam geus anu mere. Ibu boga hutang, hutang ibu teh dibayar ku salaki atau henteu? Wah edan. Kelak. Ibu boga hutang. Heeh. Dibayar ku salaki. Ku salaki. Atoh cenah dibayar mah ku duit atuh ibu. Ari ibu sok mayar hutang ku salaki. Wah edan batu. Salaki dipake mayar hutang ibu mah teu kira-kira. Aduh alhamdulillah ari Bang Emok aya kene. Aya. Buset teh juga teh geus. Allah. Aya kene Bang Emokeun bae hese da urang Sunda mah teu bisa dicaram ibu. Abdi teh ngabejaan nanti ka tatangga, ibu cing teh ulah nginjem Bang Emok atuh teu meunang eta teh haram. Kalah nyarekan ka cupia. Gandeng cenah teu sialah nyaram-nyaram sagala mere nginjem henteu cenah. Wing teu bisa ngomong aja doge goblok. Cacakan di bejaan gitu, tinggal itu tatangga uing cinta modal warung ku Bang Emok kurupukna gela liat cinta. Jeung jaman ayeuna mah teu bisa diberejaan kabeh ge sok nararanya wae lobab nanya jaman ayeuna mah kamari cupia ngacaprak we kos kieu yeuh acara pangajian di madrasah barudak laleuti kabeh nerangkeun kiamat. Wah serem. Eceun ngajina. Oh, di ondang. Di ondang. Budak kiamat. Oh, budak laleuti kabeh. Anu hadirna. Oh. Wah, subhanallah. Ustadah tepuk tangan dong untuk ustadah. Nerangkeun kiamat, beres nerangkeun kiamat aya nu ngacung nanya. Naon? Ecok lamun kiamat datang sakola libur entah. Cak aing teh goblok nya libur atuh. Kurus si anak ge modar teh. Hidang. Ngerangkun puasa gitu deh sarua aya nu nanya. Naon cenah? Ngerangkun puasa teh. Ece cenah lamun berpuasa terus we cenah bijil ieu cai panon cenah kitu batal henteu. Oh nya henteu atuh cing teh. Emang kunaon bisa bijil cai panon? Ngabaso lo lada teuing. Si goblok. Jangan kudeun di oge pan orang bade mayunan bulan puasanya bunya. Biasana puasa mah da sok loba pisan yeuna bogodana keur puasa mah kadang-kadang nempo sepon oge pergi ngumbah piring kuat tiga lapis legit didolokeun we nempo cucu muk lewat ditutur-tutur jiga korma wae edan harita pernah katipu Roma Irama ibu kenal Roma Irama abdi mah geus dianggap keluarga ku Roma Irama keke bener. Kuroma Irama dianggap keluarga? Dianggap keluarga. Oh, subhanallah. Abdi pas datang ke Jakarta datang. Namu assalamualaikum kumsalam. Pas datang teh oma langsung. Keluarga. Cina. Oh sudah lain ruarian lain jadi dulu lain. Keluarga lain. Keluarga. Oh diusir.
Orang tentunya percaya tuh orang dianggap keluarga. Pada kayak ambruk keluarga, keluarga. Mama Irama pernah ketipu hari ke bulan puasa. Kersare merenan jam 11 hudang. Langsung main tenis jeung dikarahim di tukangan imah teh da codom atuh. Pas aya nu adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eta mah cek oma teh riga. Kek sakali di Allahu Akbar, Allahu Akbar. Riga. Lain aya makhluk model kieu Gusti, lagu. Riga. Ya Roma. Itu azan maghrib bukan Rika, bukan Roma. Azan apa? Itu azan duhur Roma. Masya Allah, kok mirip ya dengan azan maghrib? Hari bulan puasa mana? Azan maghrib boy. Cepi ya bulan puasa tahun kamari kesel hudang sare jam 1 berang arek sholat duhur ningali dinan meja ayah es jeruk. Asa teu dihormat pan. Oh, benar. Ieu teh bulan puasa saha ieu nyun es jeruk di luhur meja jeba beurang. Jeba kurang amis teu goblok teh. Kela. Ece teh udang sare. Heeh. Aye pas ka tengah imah aya es jeruk. Aya es jeruk na gelas gede panjang. Pan asa teu dihargaan atuh urang teh berpuasa. Saha ieu nu nyun es jeruk tengah poe kieu. Temenang ieu teh jeba es jerukna kurang amis. Tah ieu yeuh lebah kurang amis teh bet nyaho kumaha eta? Teu nya. Mun amis mah beak ku aing. Mah ngambek aing mah ge. Tak ibu sasalerian nya seuring nya Bu, urang hiburan we di dieu mah. Urang happy nya Bu nya sabab seserian di tempat pengawasan mah insyaallah berkah. Mohon daripada seserian sorangan eueuh batur. Paling ibu dijampekeun meureunan. Nya alhamdulillah nya pokona mah abdi mah da ka dieu lain rek ngaji rek ngahibur ka sadayana. Da jelema nu teu bisa seurih mah aya dua. Kahiji jelema gering tah eta teu bisa seurih. Teu bisa nya jelema. Ye sok jajal ayeuna urang ka rumah sakit tempo nu diarimpus aya nu keur seseurian. Moal aya mentak jelema gering mah teu bisa seurih. Ngahulang we kitu. Nu kadua jelema teu bisa seuri teh jelema nu keur loba pikiran, loba hutang. Ngajedog we teu bisa seuri, mentak ngajina ge nyarande. Ya ampun aya kan nu nyarande nya. Mentak ece nya, kudu bersyukur nikmat sehat teh betul. Mohon. Bisa seuri kabeh nya. Bisa seuri kabeh. Misalkan teh ece, misalkan contoh ece gering. Heeh. Abdi teh ngarekalongok ece, muli bubuhan apel jeruk. Assalamualaikum ece. Salam. Mun atuh teu damang wae ece teh. Teu nyaho, ieu teh lamun karasa teh lamun peuting tariris, lamun beurang pararanas. Nyabak bitis letik, nyabak ping-ping gede, nyabak sirah bulat, yuk panyakit naon, yuk teh. Kenbaik aja, yuk cing sehatnya. Sugan atau iya abi nyenak apel, hoyong. Ambung, kerbara rahit sungut, gusta asuk nyiru-nyiru acan. Jeruk hoyong jeruk. Ambung, jeruk agen tayang. Pilih atau hoyong roti-roti. Tayang. Hayang naon. Hayang utang. Entak goblok nawaran nu gering mah. Bari hakaneun hayang utang. Nu utang mah bangga nyeuna oge da eueuh nu bisaeun nyeun utang. Nya. Entak. Aduh ya Allah, Ibu. Hai. Hum tumhare. Tumhare sanam. Hum tumhare. Ngalarti gitu. Udah kalah perokok. Aduh alhamdulillah cepia ka sareng Mang Parin kamari teh nembe uit di tanah suci. Alhamdulillah pas abdi ka tanah suci aya pangalaman anu luar biasa. Harita pas dongkap ningali Ka'bah ya Allah kuatnya geruk jerik langsung sujud syukur. Sabarang cengkat di sujud syukur langsung poek.
Nah, aku naon. Abdi ruwas, naha ieu teh Masjidil Haram mati lampu. Sing horeng meureun keur abdi sujud teh kalengkahan ku urang Arab. Abdi aya di jero jubah urang Arab. Tadi macaan ayeuna poek. Abdi teh upay-apay we kieu ari jeuk tah cenah. Ieu lampuna mah aya lampuna yo. Tapi parem yo. Si ngoreng lato-lato Arab. Muset lato-lato Arab. Tengok lala deh. Kau bisa gede berenu. Orang Arab dicok lato-lato datu daik mantuh ngajak dong. Gue goblok, gue mangkat. Gusti, Agung. Pokoknya ece lebak indah di tanah suci teh nya pan baheula mah keur taun 50-an ka tukang nya pan lamun hayang urang ti Mekah ka Madinah teh make onta ayeuna mah make beus ngeunaheun bener baheula mah make onta kapal laut baheula mah tepikeun ka geuneup bulan tepi ka batur geus paroho ieu kunjung datang baheula mah ceuleuh tetangga geus paroho deui ka urang do datang ho suka teh pan bola memakai onta tibang hayang Mekah Madinah oke pan aya orang Bandung kamari anu hayang nostalgia cenah ibu orang mah moal kanu beus urang mare kanu onta weh cenah nyobaan eta mah ti Madinah ka Mekah make onta batur make beus di tengah jalan ontana mogok kunaon nya capek meureun ontana mahina bingung wak ieu ku batur geus jarauh make beus aing kumaha ontana kalah depa. Tapi da urang Sunda mah loba akalna ibu, kabeneran manehna teh mawa tarason. Oh, pasem geuliga. Naon urusanna onta jeung tarason? Ye, eta mah mana cokot tarason. Ulewak kitu tah satengahna. Eta kanjut onta digelang. Make tarason pan panas. Eta mah onta jol purecat, dung-dung lutat. Manehna tinggalon. Waduh, aing cenah jual tanah bakat heula. Teu eleh geleng ibu tarason setengah botol ni gelangkan ka sorangan. Balap jeung onta nepi ka Mekah. Gusti Agung. Parupa laeng lah. Mohon kade nya ibu ayeuna mah cepian mare pepejeuh urang kan ayeuna teh jaman HP nya Bu nya. Urang teu bisa leupas tina HP nya Bu. Sok ayeuna nyekel HP timimiti umur 2 tahun budak, timimiti budak umur 2 tahun tapi ka budak umur 60 tahun. Kalau da geus aru huntuan budak kene wae. HP namanya. Heeh, pasti kanu HP naon oge. Ibu-ibu biasana hudang sare nu diteangan mimiti naon? Pasti HP, kecuali cepiah. Cepiah mah hudang sare tara neangan HP. Neangan naon? Neangan budak. Naha? Konya HP aing ku budak. Budak keteangan. Hati-hati mentak nanya ieu mah panon ibu kudunya kasalaki nguruskeun salaki lamun salaki dahar ku ibu tungguan tinggalikeun dipangiukeun nya lamun salaki nambah takol huluna loba teh goblok anak sia teh kabagean. Nya lamun salaki sare simbutan ieu mah salaki sare HP-na diparigsaan ditempoan beusing aya micet. Aduh aing mah kadenya punya pokona sadayana doakeun ku abdi sing panjang umur, sing sarehat, sing laloba duit, da panjang umur hungkul sehat teu gableg duit mah anger lieur. Komode di dieu mah cek bari basana di Karawang mah cuacana panas ya Bu. Keur mah cuaca panas nempo tatangga balanja wae. Tatangga kalaleuwih panas ku kesel wae nempo tatangga balanja teh. Tetangga meuli kulkas ibu kalah nirisan. Tetangga meuli motor ibu nu kalah ngebul. Ulah mah knalpot nu ngebul mah. Tetangga meuli parabola ibu meuli paramek. Liar kana ulu. Coba ena panyakit keur loba ena teh di mana-mana, panyakit jantung aya dulur cepiah ena nuju dirawat di rumah sakit jantung di Jakarta. Beuleuh kunaon eta teh? Nya penyakit jantung wargi nya babaturan oh rerecangan nya cepiah oh sabar lami geus sampe gara-gara 12 tahun panen. Geus eta geus ditebusan ku keluargana. Heeh. Entong ditebusan lah aing mah geus jadi awe cenah lah. Wah duitna jang nebusanana cenah. Geus entong ditarebus aing mah cenah.
Abdi teh akad itu yang ngalongok. Eta mah bener ibu pas dongkap ke rumah sakit. Dina ruangan kamar khusus jantung aya 20 orang mah kur cara langap. Abdi teh heureuy da teh bebeja. Heureuy we mah. Digebrak pantona sakali bus. Paya! 20 orang pae kabe ibu. Penyakit jantung digebraknya modar kabe. Tapi aya saurang teh alhamdulillah nu salamet. Saurang. Heeh, henteu guna naon. Eta mah teureuwas. Teureuwas. Padahal boga penyakit jantung. Heeh. Nah, kumaha eta? Make headset. Keur ngadengkeun lagu. Burung puyuh, burung ketut dimakan biang. Nya da beungeut TikTok kabeh, mah kabeh ge. Ibu siap salawatan, Bu? Siap. Urang salawatan nya. Cepiah heula ka kareku ibu turutan nya. Keun bae ke hadroh nyantai heula ulah wae.